perkawis kena dikin pinasti mapagbaya kena lara tumungku. Ibu tega anjeun. Yakin kaulah teh hasil hubungan gelap antara inung kula jeung bapak kaula. Selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat yen kaula teh cenah budak panimu. Tiwalungan diurus ku Kusi Raja Nagara Astina. Bu dileleti kaula teh di karaton Astina. Sok dibabawa ku bapak kaula nu ngukut kusir negara. Dugi ka ngahijina jeung Pandawa jeung Kurawa. Disepak ditajong jeung sajabana boh ku Pandawa, boh ku Kurawa. Tapi aya nu nyaah ka kaula sok ngusapan jeung sok merek gerjajar. Kakasihna Ibu Kunti. Lamun geus pongoh ti sarerea kaula teh sok diusapan mun muna cing sabar cing tawakal. Ibu boa salira inung kaula teh. Nah aku tega anjeun ibu. Tapi parendene kitu ibu. Kaula salaku putra tetep ngadoakeun ka ibu. Muga ibu kenging panghampura Gusti. Keun kaula anu lara jeung tunggarana. Nu Maha Agung nu kagungan abdi-abdi sadaya pangmukakeun lawang pikeun kahuripan jeung hirup kaula. Kedah kumaha kaula. Tapi teu hayang dendam kanu jadi indung jeung bapak kaula. Kaula dilahirkeun teh ka dunya kieu ngalalakon.